Sangkan kieu Kang euy, sangkan masyarakat anak tegapannya ngobe usus ye. Sangkan jelema daekeun adan atawa daekeun berjamaah kana sop kahiji. Panika kebat cahoy ya teh. Ya, naon kira-kira padilahna ameh jelema kabitaeun. Padilah adan jeung padilah jajaran kahiji teh. Nah, coba sugan keterangan anak ameh. Tujuan nama ameh jelema kabita we lah mah ameh kabita ya. Mun aya dina kitab-kitab naon cobalah ka dinya hayang nyawa. Jadi maksud nama ameh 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 kabitaeun jelema na eta. Salasna supaya apal karena padilah adan jeung ganjaran salat sop awal pertama jelema kudu ngaji. Barangkali kan teu bertanya ke bakal disampaikan gitu. Nah saat iya aya hiji hadis kan kitabna ya kitab Abi Jamroh Aji Jamroh halaman 155 gitu. Tujuan ame resep pun aja lama teh karena jajaran kaji. Hadisna katampi ti Abi Hurairah. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Lau ya'lamun nasu ma fin nida'i wassafil awwali summa lam yajidu illa ayyastahimu alaih lastahamu. Gitu. Anu pi sunaeunana. Lamun nyahweun jelema masyarakat. Masyarakat jelema. Ma kana ganyaran. Pin nida'i wassafil awwali ganyaran adan jeung ganyaran salat dina jaran anu pertama gitu sumalam yajidu kemudian teu bisa manggihan karena eta gitu illa ayastahamu alaih lastahamu maka mehana hayang diundi baningku hayangeun eta mah teu kabagian teh bening keur diundi mah lah gitu. Ngan ku sabab di urang can nyahuen can apaleun ta padilahna ya matakan hare-hare pa tukang-tukang ya ngan imam bawa kabagianna imam paharepna berarti teh imam teh diundi teh diundi oh teh diundi mah teh imam teh diundi nu adan mun jeung sapawal eta pahalana ge gede keneh jadi tukang adan daripada imam oh bener nya bener bariku gede-gedena eta atawa tukang adan atawa jajaran ka suri jajaran ka hiji hiji heeh bener sabab jadi imam mah teu aya undianana. Oh, undian. Da mulai ajaran ka hiji. Lamun awe imam. Moal aya. Jadi imam mah teu asa ajaran ka hiji eta. Oh, tentu. Jadi ajaran ka hiji mah tukang imam. Tukang imam. Jadi nu kudu perebut teh tukang imam. Imam. Imam mah tong perebut. Oh, entong perebut. Entong kudu jadi imam, entong. Teu asa jajaran. Teu asa jajaran. Jadi jajaran ka hiji mah tukang imam. Jadi nu kudu diperebutkeun teh jajaran ka hiji tukang imam. Ulah perebutkeun imam. Oh, ulah perebutkeun imam. Ngajol bayang ulah. Parasa imam teh lihat. Aya gitu. Lain. Kecuali lamun pek aya honoran eta imam mah kitu pas rebut jiga raja. Jadi ulah perebut imam perebut pajajaran. Jajaran gitu. Ngan pedah meureunan ieu teh jelema teu nyahoan di urang. Masyarakat di urang teu paham, teu apal, mantakan beberoning perebut, beberoning diundi. Nya, teu kudu diundi oh kosong keneh. Kosong, kosong, kosong. Kosong banget mun ngaji teh. Matak kudek ngaji. Tah eta diamalkeun ilmuna. Ya ieu di antaranana meureunan keur ka masyarakat lah mere mere naon ngaranna teh supaya masyarakat leuwih giat kana jajaran ka hiji ieu perlu didawakeun di setiap di akang di dieu bareng termasuk di dieu ameh dalam bentuk kanyahuan ke masyarakat mau ada ikan. Nah itu tanya ho teh can ka bejakeun ku kiai nah itu nya tanya ho teh atawa masyarakat anu teu kadang ikan bisa jadi bisa dua anak biasa dua anak cakawanya ngan inti nama lo lupa nama masyarakat dengan ini mulai nyerah kiai mulai nyerah kiai jadi masyarakat itu dengan ini inti nama tanya